Anaking, sanajan teu dipenta, pasti ku emak bakal dihampura. Sanajan teu disungkeun, ku emak pasti bakal dibikeun. Anaking, emak bade pagagah, bisi hidup milaku salah. Emak bade pepeling, sangkan hidup tetep eling. Anaking, hirup teh moalana, bakal loba pisan gogoda. Omat hidup ulah aral subaha, kudu tawakal kanu kawasa. Kade jeung dulur sing alakur, jeung baraya sing silih jaga, jeung batur kudu silih tulungan, jeung tatangga kudu silih belaan. Anaking, rak laksanakeun salat, ulah sok ditelat-telat, sabab eta bekal sakabeh umat keur jaga di akhirat. Lobakeun migawe nu hade, ulah sok diengke-engke, komo bari talangke bisi kaburu jadi bangke. Anaking, umur emma moal lila, sakali mangsa bakal dicandak ku nu gaduhna. Hampura sakabeh kasalahan emma, nu can bisa nyugemakeun nu jadi putra.